Kok. Deal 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 deal. Di kanan deal lah. Heeh. Kenapa ya? Kok eta bener si budak nek ilu lomba nyanyi. Angger ada aneh teh deal tadi teh budak. Masa nek ilu lomba nyanyi segala sih? Ceng mah eta budak bener sih boga bakat saeutik. Bakat naon emang deal? Eta budak ke dunia. Garing sia. Garing eu. Oh, jika kayak gitu budak. Sia senang amat. Eh, coba tuh ajak-ajak aing dah. Eh, kan dia setan nek ilu mah jeung aing. Ayo sia nek ilu mah teh. Eh, ka mana emang? Tah, kan dia ieu sia yang ilu mah. Eh, sia mah karek teu jasa da ka aing ieu. Ngomong-ngomong pararoek amatnya. Eh, loba gaya di mana kacamata segala tah kieu keun dah kacamata. Sugan aing mah nek hujan kitu pararok reng kacamata aing hidungnya. Sarwana Eh, si budeg sama. Heuh, ini ka mana emang dak? Eh, pan tadi ge bejaan ku aing. Bejaan aing. Heuh, ini ka mana? Ka dieu ieu. Eh, sia marah rese dak aing nanya serius gila aing ka dieu lah. Ka mana sih teh? Woi, ka mana woi? Ka dieu ieu. Astag. Kok aing ka warung lah, ndek meuli cilungnya. Oke lah, sip lah. Aing mah dek gogoleran lanan. Meuli lu sia. Moal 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 moal. Bodoh ah. Tarunduh aing mah. Merana merana hatiku senang deg deg. Hei sia nyanyina merana-merana bae. Rapna mana? Del, nun del nya. Betul aing bagus ku sia. Sanu ji suara sia bagus, sia nyanyina merana-merana bae. Rapna mana? Del, nun del, sia ngadukung ka suara aing bagus so. Heeh sia ku aing didukung nyanyi di luar panggung sia keur nyanyi direngkas ku aing. Del, tah kitu aing setuju, Del. Dasar budeg. Del, engke bandil. Fotonya artis mah, nya. Tag, Allah Akbar. Sabodo amat sia ah, ndek ngomong naon ge. Aing mah moal ngadenge omongan sia. Del, gerak ada Del, aing aus sia kebeneran. Angkes aing. Heeh, ku aing dibawakeun deris kedeung. Del, tah lamun eta aing dakin mantan amis-amis tah. Bodo amat budak. Merana merana hatiku senang deg deg. Eh, ya si kendil kemana bawa mie cilung? Nongol-nongol. Kak, oh cilungna. Wah, sag, panjang bohongna ieu budak. Nyaho sia kumaha ge aing. Kunaon? Si budeg. Aku kan di layanan bae, geus nyaho cuma budeg dan layanan deui. Ah, kumaha nya mun ti layanan teh ya ke sana. Nyanyina merana-merana bae tia, rapna eueuan. Sama sarwana, aing nyaho emang lagi laguna merana merana hatiku senang garing. Kok aing ngomong serius, tapi lah dia tempat salah kumaha nya. So romantis serius-serius segala ih. Pindah yuk. Ayo pindah. Ayo tuh. Lu ngomong nanti sedih serius amat ih. Gedeng be, ku aing bere nyaho. Oke lah, sip lah, jalan. Itu dia deh kok. Allah semua mah. Dibawa ngobrol aing ke tenang hayang. Heuh atuh sia ngobrol jeung aing di dieu ya. Kieu kok sing geus nyaho can kabogoh si Dote. Adenge sih ge. Baheno cenah nu mantan nu keur kemari-kemari mah lewat baheno alina. Oh, udah mah kitu kayak gitu sedih demi Allah ge baheno cenah. Surat bae ka aing. Tapi nang can nyaho teh jelema na. Awe na kos kumaha maksudna. Oke ya nyaho sia. Urang jadi bere nyaho kunyana. Oh, kok inti nama eta budak beda aya nama kok. Beda kumaha Dil? Celian pauh irungan. Kamu bahenol. So tau sia. Beneran bae tuh sorot kemari-kemari kos kena hayam kena tetelo ngenen be sia. Aya nama henteu. Oh, ilok sia. Heeh. Nya nama dibagiaeun boga kabogo bahenol. Tapi aing mah penasaran can nyaho mah. Percaya. Mun kabogona bahenol. Heuh sih aing ge omongan nyana ka aing kok. Etis ngomongna jeung aing. Ulah kayak ngajakan ngobrol deket kandang hayam nyebar rau deui ngan pindah jeung aing lah. Sarua aing ge harudang panas eh. Ayo di imah baturan aing batu. Dasar mah hidung aing. Merana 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 hatiku seneng deg deg. Ih, is endil ka mana nya ieu meuli es kepal bae he. Pokoknya udah teangkeun ieu. Teangkeun ah. Merana, merana, merana hatiku seneng. Merana, merana hatiku seneng. Oh, jadi tak gitu deal si Dot deal. Oh, bahagia inti namanya nanya nama. Untuk kos nuker kemarin. Merana, merana, merana hatiku seneng. Suara si budak kata. Merana, merana hatiku seneng. Allahu Akbar tadi deal mangkluk dah deal kata Allahu Akbar. Capek aing malah jualnya nama. Dil, masa esna tadi meuli es? Kok? Gua lebay sama geblek. Tah, saya tanya aku punya setar naon. Maksudnya aing meuli es segala. Deris ku aing dibalikeun tadi. Naon deris? Supaya mah budak. Supaya ulah kitu bae teh budak. Sah jangan ngebol ayam. Oh, mesti kendiri jadi poyokan ngebol ayam sia. Masya Allah, sia nu budak, budak. Merana, Tuh, merana, deal, deal, nyerah, merana hatiku. Bos jelema gelo. Deg, deg. Kok deui? Nyanyi ngeun mah jore suarana. Lagi geus lah. Dil, nuhun Dil, suara yang bagusnya. Tuh, aing nyeli. Budak sama si kendil mah nyebut ke suara saya corek. Ih, Allahu Akbar emang. Oh, separah jasa sama. Pengen lagu aing lilin lagu wali ih. Separah jasa sama. Ngalaguna gerepna ulah merana-merana bae. Heuh, tapi merana hatiku senang kumaha eta coba. Merana hatiku senang. Merana, merana, merana hatiku. Deal, yuk budak deal rojok pakai gantar di celina yuk. Kudu nama Ingat. Ya mah. Kok nun kok nya, aduh jasa ka aing go, suara aing bagus. Heh, si Koko mah ngadukung ka sia. Ceuli sia nu dirojok make gantar. Eh, Dil, sia cicing Dil, suara sia jore, bosan suara aing ge bagus. Merana, merana, merana. Masya Allah, budak. Merana, merana, merana hatiku senang. Deg, deg. Cek si kendil ge suara sama jore kos mika cekek. Ih, aing mah. Parah ya budak. Tuh, Dil, cek si Koko ge suara aing kos Roma, bos. Euy, gak gak gak. Suara aing bagus Geus moal Roma. bener deal, geus moal bener deal, tinggalkeun bae deal. Tah mix sia tah lah, jeung sia tah. Lah, Gedeng datang. Merana, merana, merana hatiku senang. Deg, deg. Oh, kok gerak ka ditu kok? Aing paretnya sungut aing yang ngarokoknya. Heuh, kadang sia tang mah di dinya dibakeun teh kebok we. Oh, geus kajen lah bang dia aing ngisep lah. Halo Beb, ada apa tadi nelpon Beb? Enggak keangkat, maaf ya Beb. Iya, tadi nelpon enggak keangkat, ada apaan? Maaf, tadi lagi mandi jadi enggak keangkat. Gampang itu mah Beb, bisa diatur. Eh. Gaya sia nama boga kabogo bae teleponan bae. Eh, dulu kedeng lain teleponan jeung Beb aing jeung kabogo aing kedeng. Kedeng lain teleponan heula. Gaya sia ih. Iya Beb, gampang itu mah bisa diatur, tenang. Ya nanti malam kita ketemuan di tempat biasa Beb. Ya aku juga kangen sama kamu Beb. Iya. Ya udah dulu ya Beb ya. Dadah, love you. Ah, ngah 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 ngah. Sore Dil, sore Dil. Kedeng tadi aing keur nelpon Dil. Eh, si Dil ka mana teh budak? Eh bener tadi mah di dieu ngajakan ngobrol. Ini ka mana teh budak? Bener kos jalangkung hese sia jomblo, jomblo, jomblo sia. Hese jomblo sia. No, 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 no.